Bener ya seblak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, cager saing. Alhamdulillah Mang. Dang Cager. Eta. Makan apa eta? Makan seblak mana ya Kak? Seblak. Coba tuh tuh. Ada ing. Ini kebetulan ada kan. Ya memang lamun mamayuk itu suka kana non bae lain nu itu teu malada. Naon? Atuh lamun asal jepit sendal jepit ngomong diakan. Gitu. Sendal jepit. Atuh asal digoreng ngeunah berarti tipung. Aneh. Iya tuh non bae yang penting cager. Atuh mendingan kos kieu ngeunah ada. Kiru eta mah kocek kobokan tuh jelek. Tuh ini ge kocomberan batur ge. Eta kos kitu teh model eta. Tapi juga. Ih eta. Ih aing mah ampun lah. Tapi ngeunah sih ing. Coba keneh. Tahakan. Hah? Tahakan. Ieu nang nu kieu. Tah nu ada kieu. Belatung. Ieu mah eta teh ieu mah anu sedikit digeratan teh. Naon? Mungkin panjang-panjang teh engkos eta teh kos. Geus geus naon poho lah. Geus ah. Yang toing bae. Toing soalnya can cara kudang ngering. Ngakan toing. Cai mana cai? Cai. Heueuh. Nya dukun dari ben cai mbah. Eta geus ubar aku mamang menjadi cager gara-gara mamang. Ih, cager di mana? Ih. Kurang ngetas di dukun ti mamang. Urang ti nanti awak urang sehat. Pas balik ke imah, ih. Kering. Kan kurang dijual di tangkalan tadi ge yo. Wah, cager toing mamang tenang ta. Eta caina atuh nginum. Eueuh. Eueuh cai. Ih, barang akan eueuh caina. Beol sia mah. Jeung aing. Heeh. Mending. Weh, aing cager. Oh iya, alhamdulillah cager. Kan. Gimana sih ya? Dede dede bae. Kan. Tadi kan taruh toing tang. Memang gaya geus subuh. Nah, Terus kemengkaraan. ada. Oh, ada sih. Atau emang lada, bener lagi seblang, seblang, merek lagi seblang. Seblang aneh, seblak guys. Emang gitu biasanya dukun mau ngomong tadi main-main kan dia seblaknya seblang, seblang. Nah, Aneh kenapa? Saya di mana bae? Pan. Cewek nu kamari kemana? Nu kemang dibikin teh. Leungit. Leungit. Dibere duit meureun batur. Luhan mang, urang mah teu boga duit. Irfan si cenah jasa. Nah, teu boga duit segala hayang sekretaris mamang. Kan urang aing gaya. Ah. Irfan segala coba gaya. Ratuh. Pan. Oing. Bantuan mamang atuh. Bantuan naon, Mang? Bantuan kan mamang kerta leungit anu mah nolong ya. Juga aya di lembur-lembur tukang siaran. Soalnya itu mamang geus nanyakeun bae. Tadi siaran-siaran bae. Nah, terus kayak mamang lamun can kapanggih mah tau lawa kebalik eta mah. Kudu kapanggih ieu bae ayeuna ieu. Pan toing, naik embung. Pan, tolongan ulah. Ulah. Tolongan bae, tapi sing ceurik ieu. Ngedek sopan. Itulah, ayo Mang. Ya, ayo nak. Ulah, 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 ulah. Tempat sebelah mana yang di ditu tuh. Kadang mau dicaina. Ih, eta sales anu keur kamari. Eh, tepan. Sales mamang ya tepan. Kan bisa jeung nyana. Irfan, sakunaon nyumput. Ih, cicing. Mungkin mayar. Neng. Coba nu ganti deui bae. Kamari ka mana nu duduk kata pendek-pendek teh ya? Kemarin mah nggak bayar, ini mah sekarang beda lagi sama abangnya. Oh gitu ya? Ini mah lebih banyak duitnya, mantep. Loh, emang kuat duit tanah? Ada aneh, Mang. Ini mana ngobeakan. Jangan live di mana di gade ieu. Tolongan orang ieu. Kan geus teu kuat ngabean awe ieu. Kumaha cara ngaleungitkeun ieu? Hei, kumaha nya? Urang ge elmuna nang nginjeum. Eh, saya mah. Aduh, terus kumaha teh, Mang? Lah, geus lah urusan bae lah. Mun ngear motor, geus belum pikiran pusing ya. Main nyari kanan bae motor can kapanggih mah. Main ngajuru ge. Teu tulus, diasup deui teh budak ka jero. Apa? Umi. Udah habis nih. Burung aneh nih masih. Teu. Aduh. Astagfirullah. Aing mah aing di kebon teh ya. Budak awewe teh apa aing mah. Dah. Oh, nih tendang situ yang berbatur, bisa datur nak ngala cai meureun. Eh, cokot ting. Cokot pan. Ih, pan aing nyokot. Ah, cokot sabae lah. Sian nendang. Sia dulu tik. Cokot. Atuh. Dadah dongan. Mau bukan leutik. Dititahan bae. Mana sih? Itu di itu toh. Itu di itu toh. Mana sih? Sia si ing nya nu leutikan dititah bae. Pan aya apa? Oke ade pan. Balai tenggona. Terus Ade. Di meureun siaran bae siaran. Ember batur soalnya eta. Dipake ke toing baru tenang-tenang bae sih. Motor saya sih yuk. Bawa ke Marojo. Pan kepala mah kepanggi tuh. Ayo yuk. Aduh. Toing baru tenang-tenang bae yo, ember batur sia. Ini ke kebon. Tunda deui ka urutna. Atuh pan amang turun di ditu siaran teh. Tadi tadi ya? Heeh. Terus kalah cai naon. Hei, kebun aya motor tuh. Sabua tuh keur mojo. Bener. Heeh. Cai urang jeung sih. Yuk. Bukan ke marojok ke budak doh. Dinggon sepi kieu. Pan, di mana pan? Tuh. Di coba yang itu. Elik, ayo. Geus eta tiheulaan, belum Ya, kenyaho. atuh sia nyaho ih aing mah. Pan, mana pan? Ya. Wih. Ya ieu motor mamang pan. Coba. Ih, pan. Ieu kita oren. Oh, udah ieu motor ieu oren mah pan. Bener. Mang. Ah, alhamdulillah pagi deui. Ah. Eh, ayo, bawa. Wah, jasa yeuh. Aduh. Wih, kunci lagi ada tuh dibawa. Heeh. Geus Bang, bawa be tuh ka ditu tuh. Ayo bawa lain tuh. Wih, geus kebal jasa yeuh mun geus. Ih, mun geus bulukan. Eh, gede mah tahu mah. Oi, Irfan, bantuan atuh. Ayo, ayo. Eh, kapan orang ngojek deh yo. Eh, semangat lagi. Ih, kumaha ieu jadina? Ya ada ya jelema ieu. Bang, ulah di dieu, di ditu bae tuh anu. Anu eta Cang. Oh, itu. Ayo, ayo dorong. Alhamdulillah, jadi deui ngojek. Terus, dorong, capek ya. Jadi kepang lah. Mang, geus Mang di dieu Bang. Di ditu bae tuh. Nah, di bae ya, di malam ya. Halo. Bu, numpang Bu. Capek lah. Hei. Geus Mang, cegeh tah hirupkeun Mang. Mang, coba Mang hirupkeun. Kela kontakeun lah ya. Ah, hirup kene. Butuh kene kita mah. Teginya jajannya. Heeh. Santai hirup ing. Hihi. Mesinna beak meureun. Kehujanan Cek, cek, segala, cek, cek. Kehujanan segala. Ih, joknya tadi kunci, pan. Heeh nya. Wih, oleh, pan. Oleh, pan. Tai. Suara kan. Pae hirup yo, tapi dah hirup yo, tas anakan meureun. Heeh. Ndog lagi, ndog lagi. Oh, ih, motor aing pake anakan, ndogan. Eh, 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 kena, kena, kena. Eh, kena, kena, eh. Eh, aing geus sieun, eh. Tinggalkeun bela. Eh, tulungan aing. Tuh, irungna pesek ngan geus leutik irungna aing. Bang, ah, Bang, sini tega. Jalan dadah sia. Bang, sini. Bang, please Bang, tolongan aing, Bang. Bang. Aduh. Irungna pesek ya. Aduh, Bang. Bang. Hai guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tetap setia ya sama Budak Koceak. Bye bye. Aduh. Oke, sip, mantap. Pulang, pulang.